Lendrar Endra Vinolas Serati Murataja Penyara Singa Utega Hindewi Perwantara Purwa Ening Wiwita Tara Kedato Kedato ni punikan kagum bukan yang cecer cedarita Mengerapa ternyata na Medal na prapurah wanan dasamuka Tukal kali pradendau Sedaya sebujud acering ningali pamoresan malintra Yuh batur urang bapak Lan Pedro Alodre Alat kedala iya Agung babarwit dan sem yang rentel godonge rentel godonge pendele si pandanaru
prapurah wana dasamuka kejaria separantos nak lolo mampah mipir lampih ngabahas segala kehirupan ayana gus ayah dihiji wabangkon diiringku dendawa dendawana anu setia nuka telah segera gitu keayaan pingah-pingah amar watas sudah pingah kagiri-giri rehna aina iya kaula ges bisa lepas bisa ucul dina gejetan gunung sondara-sondari lelepas dia pengawasan hanuman permancana suta kurang ajar itu tapi selain itu nyatana iya diri kau jika susah jika bingung anu taya sudana rek non lempahkan ku kaula naon pun lakukan ku kaula ayana diri rek sambat-sambat kasah jalur tolong ning sapa liat kakek ja Allah nu maturan liat kakak tu un mirose di kaula anu satia ranong di dimana adika ayana walah gusti asa andika iya gusti kaula patih anjen abdi anjen anu sasasasa satia sigaran dong tea gusti as kakak di adika batur ke kaula kerenyoran mangga gusti tepi do tabal edekan iya kaula dugia walah batur dulur baraya ngering ngalan kumane Assalamualaikum Gusti Sampurasun. Rapis tepatih kaula geran. Tipayun kaula badhe ngandeuheus Gusti. Nyuhunkeun sebab pangabaktos di luhur saibas rambut dihandap sausap dampal. Diterima sebab pangabakti Andika ku kaula. Hatur nuhun Gusti. Atu salajeng nah hapuntan ieu sim abdi ngiring tumaros Gusti. Nah, aya prayogi naon cenah ieu pangna kaula diangkir ka dieu. Atu bilih aya perkawis atanapi pasoalan anu baris dibahas, baris didamikeun. Heh, sing maca bala ka Gusti tong disindang silokakeun. Kia apatih kaula gerang. Kumaha cenah Gusti? Ieun ayeuna ieu kaula keur ngaranapan hiji kasusah hiji kabingung anu taya sudana yen nyatana ieu diri kaula hayang babalik pikir tobat tanasuhan nanging ieu diri kaula peteu apal carana kudu kumaha
sedangkan kau lebih selamanik pikir teman-teman tanah suha atau besi silang buka carana agar ngomong gara bijak dan kakau laku kuma gening dulur baraya araraya ite hooh gening manis suur tikani tika tingali tikani tika tingali tipayun suur jalmi tituk tipengker suur jama titukang ari tipengker yang titukang sorobai hente oi sami ada bahasa Sunda mah kaya akan bahasanya aya nu lemesna aya nu kasarna kieu ningana sadulur sarerek sadaya bahwasanya Sang Maha Pencipta menciptakan bumi langit berserta isinya kita selaku insan manusia goreng ari sia teh dusun heeh ngajawabnya jadi teu mah ngajawab Mang Udin teh sia cenah ngan ari sia teh dusun manusa tah bener urang salaku umat manusia pasti diciptakeun teu ukur hiji aya dua aya tilu jeung saterusna kitu oge sagala sasuatuna papasang-pasangan aya awewe aya lala lain lala jo goblok tapi lalaki lalaki aya bencong aya banci eta teh pasangana lain atuh eta mah euy ukur bahasa hiasan aya beunghar aya mala malarat lain maladak goblok salah teh we sia lain malaikat komo malaikat mah pencabut nyawa lain tah kieu buktosna nu kawasa sangat adil dan bijaksana menciptakan segala sesuatu dunia beserta isinya segala berpasang-pasangan kita harus bisa menikmati urang kudu bisa ngajejeukeun naon artina urang butuh sahabat boga baraya boga batur boga sadulur ulah rek geuneuk meuleuk-meuleuk sampai kajadi musuhan. Contoh ayah adina hade lancekna goreng der wepasea ulahnya orang diciptakan teh sing reyek sing akur yang sasama komo lancek adik mah komo cenak bapak jeng anak mah komo cenak pamajikan jeng salaki nama tah iya ningan hiji contoh dari sakio raja dunungan dewek Gusti Rahwana Dasamuka sok sanajan cenah eta raraina sangar tapi kalakuan oge teu puguh ayeuna aya poe hade bulan hade waktos anu hade ngabogaan hiji paniatan hayang babalik pikir cenah hayang tobat-tobatan nasuha iya hiji niat nu hade urang kudu dukung saendah-endahna samistina ngan hapunten Gusti kumaha pepatih kolot ari cekau lamah di dieu teh kapan seueur jalmi atuh ngaraos isin kumaha endang minangka mamahaja kitu oge mimitiwi minangka mimihajatna tah di dieu mah Gusti kapan ari di pembuaran mah nu namina nini teh goreng jeung peotnya di dieu mah tingali Gusti barulis ya alah tah istimewa anak desa ieu teh desa naon cenah Cikakak istimewa langkung saya nama kumaha upami orang melarian padumukan anu saya Gusti supados tiasa nyatana genah mernah terutumaninah ngobahas ieu perkawis as lamun kitu hay ayeuna kene hayu urang lumampah urang mia niang eta tempat anu hade sangkan kaula bisa manggih cacarana
bisa dibukkan cacaran. Aduhan. Mangga Gusti tepi do damal hayu urang lomba. Walai cegane saha cerita saha. Makhluk asing di mana saja. Tempatnya lenjang mana jang artisnya oi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Geranda. Kunaon, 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 oi, kunaon. Geranda. Kunaon mana? Aku. Aku. Nya kunaon. Aku ternoda, geranda. Usaha penta tanggung jawabna, oi. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, ya Rabbi Agusti. Tidak ada yang menjawab. Eh, ari ngajawab salam teh wajib. Wajib. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sakali doi, sakali doi. Sakali doi, sokah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Yang jawab saya doakan masuk surga. Benar. Yang tidak jawab saya doakan masuk good. Ulah gitu ari ucapan teh doa nok euy. Anu tengah jawab salam masuk musola gitu. Iya, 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 iya. Alah, Neng. Hei. Hari mana teh saha, oi, jol-jol ungkara kegirik di dia. Itu tempatnya jang artis, lenjang mana lain. Hei. Hei, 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 hei. Rapi Ahmad. Waduh. Aran uing hebat, oi, Rapi Ahmad. Saya ini artis bintang tamu penyanyi dangdut. Oh, iya, artis bintang tamu penyanyi badut teh. Hei. Si goblok. Eta kok aing goblok-goblok doraka sia euy. Artis bintang tamu penyanyi dangdut. Apa nuing oge bieu ngomong kitu? Lah, salah. Salah. Heeh, aing geus kolot geus ngomong teh salah wae. Sakieu geulisna. Heeh, bener geulis euy. Sakieu semokna? Heeh, semokna mah. Sakieu bahayana. Tah eta tapalebah bae. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi Agusti. Aduh, bae mana teh euy. Alah. Tapal babohayna weh mah teu seneng euy. Naon-naon bohay? Heeh, bohay teh boro-boro hayang weh ka mana. Jahanam. Alah, jahanam euy. Neng. Hei.
Artis di mana euy teh? Artis dari daerah. Nya maksud uing teh daerah mana gitu euy? Daerah kewanitaan. Nah bener bae. Aduh. Ala uing oge jeung mama uing bijina tina eta euy. Hey. Maksudnya naon? Eta cek mana cina di daerah kewanitaan? Maksudnya bukan daerah kewanitaan yang ini, bukan. Anu mana atuh? Daerah kewanitaan ibu kota Jakarta. Aduh. Hari artis bahaya. Ngomong nao gimana ayah cengkokannya, Jakarta. Artis. Ala neng. Hei. Dari tadi saya pantes nao ke Jakarta artis kadia merenaik mobil na mobil Mercy nya nengnya. Bukan. Naik mobil Innova. Bukan. Naik mobil Avanza. Bukan. Naik mobil Xenia meren Xenia nya. Bukan. Ay nyane naik mobil naon atuh ay. Naik mobil Satpol PP. Aduh. Ala pantes mana benda kubarokan. Ya Allah, Gusti. Ala. Ya Allah. Dia berambreh mengkinen. Hei. Dari tadi saya manggil nang neng saja. Yes. Kita kenulan dulu neng. Kenalan. Hah? Kenalan. Heeh, bener geus diganti. Geus. Heeh, bener. Nah, we julukan nanya. Oh, aya julukan anak. Aya. Hebat euy. Perkenalkan nama julukan saya adalah. Adalah. Lestem. Neng. Di kakak oge ayah nunamina wastem neng. Hei, tukang naon? Tukang sorabi. Lain tukang sorabi. Hari gitu? Tukang... Ayo. Trampolin. Hei, tukang trampolin melain si wastem atuh neng. Teras? Si wastem. Ah gitu. Wastem bukan sembarang wastem. Hari gitu? Ayah singkatana wastem. Oh, ayah singkatanana. Wastem. Gas lawas tadi hantem. Cocok. Aduh. Tiga si ini gas lihat tadi hantem. Ya Allah ya Rabbi ya Gusti. Kira ada. Aku naon mager aku naon. Aku. Aku kotor. Aloh. Hayang doi. Di murah mare gitu mana mah. Neng. Ngona sih he. Eta teh nami julukannya neng ya. Nami julukan. Hari nami aslina saha euy neng. Nama asli saya adalah. Adalah deh bang. Ayu Ting Ting. Nah, hari mana maka ciri pisan bohong naik. Orang cekakak teh arah palun kayu Ting Ting teki ya. Asli. Demi Allah uing teu percaya. Tuh. Kalau Anda tidak percaya, sok tanyakan ke penonton. Saya akan bertanya kepada warga Cikakakakakak. Ih, ulah lo bating kakna euy. Sing carekan ku pakuwu maneh. Apuranya panya? Penonton. Kurang semangat, kurang meriah. Ayo kurang penonton. Kurang kompak. Sok. Sakali doi. Sakali doi. Penonton. Kurang semangat, kurang meriah. Sakali doi. Cakep. Saya cantik enggak? Jelek. Ya Allah ya Rabbi Agusti. Jurpai membuktikan. Aduh. Ser. Wis. Gas. Geun bae neng jeung batur goreng oge mane teh jeung uing magelis euy. Golisnya dong. Heeh, soalna uing jeung mane pakeukeuh-keukeuh. Yes. Heeh, uing keukeuh hayang mane keukeuh embung jadi awet bubogon teh nya. Yes. Ala neng. Oi. Eta tadi ti Bapak Hansip cenah aya pengumuman neng cing umumkeun mane neng? Pengumuman. Diumumkeun disiarkeun. Pengumuman. Diumumkeun disiarkeun. Barang siapa kehilangan cangcut. Nah, iya. Sayalah pelakunya. Maling. Aduh. Paling cangcut uing leungit bae jadi ku manehnya euy. Maling terbubur. Maling terjujur. Ala neng. Hei. Dah, waktunya sudah malam dong. Urang kuburan meneng ah. Hiburan. Oh, bener. Hiburan lagu na anu ngareuneuhan. Anu ngareuneuhan. Tah eta maksudna mah euy. Bapak Haji.
hajat, ibu hajat, lagunya apa sayangku cintaku darlingku. Neng. Kaden neng ah. Naon. Ulah di amplopan neng. Bapak Endang, Ibu Tiwi, jangan di amplop. Wih masuk curiga neng. Sok curiga. Ayo di amplopan neng. Amplopan neng. 2 meter satu. Bapak hajat, jangan lupa kalungan nana. Ayo mana ayang di kalungan? Ayang dong. Ku celurit deh. Atau duit? Ku duit. Bapak Winga hajat, gak punya apa Bapak Rohendang, Ibu Rohendang. Ibu Rohendang. Bapak Endang. Ya Allah. Hampur apa? Salah. Iya, ayo Pak lagune apa Pak? Hah? Apa Pak lagune? Oh iya. Gembleng no? Gembleng bahaya, bener gembleng kita, ayo kita. Ya wis satu ke, musik aja sesuai. Ayo disulet. Ayo disulet. Ayo. Tolong saya mau ambil nada pulih. Saya mau ambil nada, tolong ya. Boleh. Nadanya itu dari WKC. Bener, eta mic modal mana euy. Alah. Nitis wanci nemustari ningang mangsanu sampurna urang langkung hadek micen ngalungken sagala karamana no aya di bumina mama Endang Mimi Tiwi sakulawargi Gusti atuh kukitu napamugi sagala rupi kasalahan atanapi dosa Gusti dihampura ku Gusti Maha Suci as lamun kitu hade
Ayana kene hayo urang lumampah urang mia neangan sakala karamana urang picat urang alukeun eta sakala karama. Mangga Gusti teh pindo damal hayo urang lumampah euy. Pra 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 pra. Assalamualaikum sampurasun Mama Eta. Iya kaula sareng Gusti Prabu Rahwana pada melarian pada micen sakala karamana anu wujud tina kapuk eusi bantal. Kalerasan medamal kasayan tereng se Gusti daya halangan halungan nanaung. Iya Gusti mangga nyanggakeun eta sagala karaman tulung pangmijeunkeun pangalungkeun kana luhureun bumina Mama Hajat nyatana Mama Endang. Upami Mama Endangna kersa sumangga tampanan eta bantal teras alungkeun ka luhureun bumina nya. Mangga Gusti urang sae. Iya kaula rek micet rek ngalungkan iya bantal tapi lain semata-mata kaulah micet ngalungkan iya bantal minakan kaulah rek micet sakala karaman khusus nenu ayah di pulau wargina Mama Endang mimi tiwi sakula wargi atau pabugi saparantu sayu sakala karaman di alungkan di picet ku kaulah kaget pulau wargina Mama Endang sakula wargi sing kenging barokah di Gusti Kayang Agung terhilap kangen burang kali Cep Rangga Dwi Hermawan Hermawan Soparat Hermasa Kesin Jantan Murang Kali Anu Soleh Anu Tiasa Bobaktus Kai Buraman Amin Ya Rabbal Alamin Gusti Bangga Orang Ucap Terucap Pari Pauster Sing Kentar Kalawan Angin Hari Kentar Kentar Kagawan Ing Angin Hari Kentar Kentir Kagawan Ing Banyu Digentos Mariwar Dikan Kasalamatan Orang Sadaya Utamina kangge kulawargina Mama Endang mimiti wis kulawargi. Hiji, hiji. Dua, tiga. Singlar singlar mabur mabur sangat kemenangan jaya. Saya kairo pak kairo pak kangge orang sadaya, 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 sadaya. Pengdus lampahe pun ya putri ayu lir beda pasamagrang sapta nalendra rekang-rekang teka tebihan ketinggal dua makhluk nyatana Prabu Hanuman Barwan Cana Sutani Iring Kusugriwa nama sorek ngengkalak ngalapati irah wana dasamuka yuh batur orang bapak lan bedrum alodri. Rampes saha cenah sae kaula Sugriwa ari eta nu hijina saha kaula Hanuman Barwan Cana Suta wala mane jeung kompak sae teh eta warna tingali hideung jeung bodas jika tipi jadul model baheula hitam putih tong loba carita sina geura pasrahkeun dunungan sulay sirahna da semoga ka kaula lamun hante wayahna silhai cing dunungan silhai dicang kalak dilepatin aku kaula ayana kekula anan arisya te apal gitu cekeneh baru saja dunungan dewek update status yen anjuna geus membalik pikir tomat-tomatan nasuha cing dicek atau di update WhatsApp jeung pacebo okna sia meh nyaho goblok. Sekali rahwana tetap rahwana gestu pada seremikang di malam ngahiji ceng umat manusia bukitu da uayah na silai
tutunungan sulai dicanggalak pudaran ku kaula edak kene ubala teu beunang diheureuyan teu bisa jeung teu ngarti santuy nu kieu wae keukeuh sila teh keukeuh loba-loba jadur lamun kitu dewek sakalina aya ngajajal ilmu panemu capek pamakena sila maju lamun kitu heuh urang tarima tugar teu jeudeus raing nepikeun kawana sila ngoblong ilmu panemu capek pamakena ya urang tarung ya amar saja kamu as andaba sugriwa iya kaulah maju asli cuma masa dengan mangsa lu sempurna pinel stiker sayang widi mapak bayang wis ora kena ampun ampun gis tekuat nandang lalar kembang penetik berlangsung sari tutup lawang si godar udara wadah.